Tanya ke sepanjang jalan. Hah? Di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الهادي لمن يشاء بفضله المذل لمن يشاء بعدله والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الذين عاشوا في عشره المؤمنين به بعد نبوته وبعد فيقول الله تعالى في محكم تنزيله والله أعلم بمراده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وقال حبيبنا محمد لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به Sadaqallahul Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu Habibul Karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil Hadratil Mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ustaz, tokoh masyarakat, sesepuh demi sepuh berkhusus para guru-guru orang hadir di Nawangiya Mukarram Bapak Anuti Masigit, guru orang Abi Anuti Citras, apa Anuti Curug Sari, apa Anuti Simpang Sari, Mukarram Kang Haji Enden, Mukarram Kang Haji Sardani, Al-Mukarram Kang Haji Apik, Ogal Mukarram Abi Nurdin Anuti Toyang, para guru nusanes nanti biasa disebat kenamina, lamun disebat ya aduh seluruh jasa ampura, penting ke Abi Nurdin, lamun disebut Abi balik ular ada balai iblis sian kasibat. Mudah-mudahan guru-guru orang, sepuh-sepuh orang, sing selalu dipasihan pasehatan ku Allah. Diberi yuswa anu panjang tur barokah, bisa ngajak ke orang, ngabimbing ke orang, ngelingan ke orang karena jalan kasayang. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas, mudah-mudahan sadayana dipasihan kesehatan wajib kegiatan teristimewa sohibil hajat tersana Bapak Haji Sujai urang bakeun hajatna sing dijadikan hajat anu barokah. Para hadirin kaum bapak terpamuda hadirat kaum ibu oke pamudi nuhadir dina wengin dia, mudah-mudahan sadayana kurang kabehan aya dina naungan rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sadacan kula ngomong panjang lebar ampura tipayun
Itulah minta hampura nama asa tengenahan yang menceramah di lembur sorangan serwajib. Nuh hadirna para guru terus dulur-dulur kabehan kang karagok ceramah yang loba dulur loba guru tea kumasih asa kurang endek nyamarna ke depan teste gitu lah. Dari jeng hampura pula di luhur ke para guru khusus. Mudah-mudahan lah ieu mah nurutkeun parentah guru nyaeta Mukarram Kiai Haji Sardani oge Sahibul Hajat Bapak Haji Sujani naon urang disampaikeun ka kula mudah-mudahan aya hikmah jeung manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jalamun kahayang kula mah tadi geus meunang berkat ieu para guru mah para sepuh baralik ceuk ulama. Kagok teh ngomong lain balagan dengan berhubung ieu mah meureun hayang hadir sugan bae kula kabarokahan ku para guru tersalahna sugan ngajadikeun nyata pelajaran pikeun kula. Sakaleudeuh hampura kula hampura. Ieu kula lamun ceramah di luhur batur mah telok aya basa-basi ieu tara. Buladag-buladag teh langsung mun ieu mah berhubung loba guru, loba dulur, hampura lah hampura sadayana. Hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Dina walimatul arus, pernikahan ieu kula moal ngomongkeun masalah nikah bae. Kan di kampung baru asana kula lain sakali bae di dieu. Kuduna mah rada ngamaklum ieu, ai ceramah mah beda jeung magahan ngaji langsung. Emang kula magahan ngaji langsung muka kita mah teu bisa. Ngeun beban na eta nu ceramah mah ngandelkeun otak karena nalar. Talaran ieu dipake. Maka lu sok ngagabah eta kana ceramah. Oh, ih nalar sagala kudu aya hadisan, kudu aya dongengan perutna babari kitu. Karena wayahna ulah maido lamun tarasa teh nya bunya. Nah, mudah-mudahan lah urang kabehan nya jan sanajil ge ieu hayang diasupkeun ngaji. Ketika urang disebut ngaji mah sugan aya sampeureun ka di akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin sadayana, ketika orang ngayakeun kukumpulan model kieu judulna cenah pangaosan, ieu nembongkeun bahwa orang jalma anu bisa ngagunakeun diri orang kana jalan anu tos diparentah ku Allah. Karena tuntutan orang sebagai manusia kudu bisa nerima kana naon anu tos dianjurkeun ku Allah. Ketika mata orang bisa nempok kana ayat-ayat Allah, kuping orang bisa ngupingkeun kana ayat-ayat Allah, yakin orang bakal dijadikeun jalma anu bermanfaat. Jalma anu di mana eta si jalma bisa dijadikeun jalma anu caang hatena, lembut hatena, pinter pamikiranna. Karena lamun diomongkeun ieu pamikiran urang kadang-kadang lamun kuari tea urang mah sok takjub keneh, heran atau kagum kana ciptaan manusia daripada kana ciptaan Allah. Contoh, lamun kuari urang manggih lampu bolham nu gedena sagede tenda ieu beta, buleudna eta cak-cak pindah kana sumur, geus gideung beban. Ku aneh neu lampu gede. Tapi urang unggal poe isuk-isuk kaluar teh mah nempo panon poe matahari ciptaan Allah telok gideung telok aneh biasa bae. Padahal lamun dina diuji kakuatan wattna bagi baraha juta watt eta matahari. Teu kagum teu aneh. Eta urang kudu sadar ketika urang bersikap seperti itu ieu hate urang poe teu bisa nempo kana ayat-ayat Allah, teu bisa nempo kana kaagungan Allah Subhanahu. Nah, ketika urang berpikir kitu, bersikap kitu, ulah lalagan urang bising kasupkeun cek dina Al-Qur'an, ulaika kal an'am. Urang teh teu jauh beda jeung sato, teu jauh beda jeung kebo. Balhum adol, bahkan urang leuwih sasar tibatan kebo. Sedangkan pan urang ieu lamun ceuk bahasa punten, lamun ceuk bahasa elmu mantek mah ieu sarua jeung kebo lamun secara zahirna mah.
Pan aya istilah al insan hayawanun nafik. Manusia adalah hewan yang berpikir. Bahkan lamun cek ahli filsafat mah eta filsafat pan rujukan nama eta katul mantekene. Aya istilah kieu ahli filsafat di luar negeri ngaranna René Descartes. Cek René Descartes na ilmu filsafat lamun di urang di Indonesia ahli filsafat kan loba, di luar negeri ieu dedengkot ahli filsafat bahasana kieu. Kumaha? Human animal rasional. Kitu bahasana. Manusia adalah hewan yang berpikir secara rasional. Karena lamun otak urang teu digunakeun, ieu urang teu jauh beda jeung sato, teu jauh beda jeung kebo. Hayang itu. Kebo dahar urang dahar teh. Kebo nginum urang nginum. Kebo sare urang sare. Kebo reujeung jeung babikang, atuh urang sarua jeung pamajikan urang reujeung. Lamun urang nu dilobakeun unsur dahar, nginum, sare jeung ngareujeungan pamajikan tanpa digunakeun otak urang pikeun ngalaksanakeun perintah Allah, eueuh jauh bedana jeung kebo. Bener enggak? Kamakan urang mah dibere kelebihan nyaeta otak, akal. Ai polok mah tuh gedean kene kebo, polok mah ngeun akal jauh urang mah lebih bermanfaat. Lamun akal teh digunakeun percis sarua jeung kebo, bahkan lamun teh digunakeun leuwih manfaatan keneh kebo dibanding urang. Benar. Kebo mah dagingna bisa disop, bisa direndang, bisa didengdeng. Aya di lemasan urang ada daging. Sumanto geus tobat jadi ustad buari. Laju naon-naon deui kulitna bisa dijieun kikil. Bisa dijieun kulit bedug. Tandukna bisa pakai serangka golok. Lagi ujung tanduknya bisa pakai main dadu teh ya. Dadu. Judi. Buntut nak. Bisa sok buntut. Bisa jadi pecut. Tatai-tai nak kebo. Bisa pakai nang coba. Serubuk. Itu jelema. Sana kok pakai serubuk. Bugu ya tatai jelema yang tadi kebo. Dina nincak nak baiknya pun katincak. Beda sikap. Nah. Contoh betai kebo. Urang dandan rapi. Gus nekondangan. Make baju numpang bagus, nah sendal pang bagus, nah kaluar ti imah lewat pipir, cek, benincak, tai jelema, misalkan. Kumaha coba, selengseng, betakan bau nangis rada beda. Bahasa segala kan macam kasar dikeluarkan, babi bangsa, jurik setan, kerek modar di jelema. Orang yang mitoha berenungis ingat. Tai jelema tuh. Tapi lamun keluar orang ngicak teh kebo moal mau matak doang gitu. Paling lamun cerek deh. Apes. Nges gitu doang. Moal itu apa yang kebo ngaduakan baik. Moal. Beda. Sama karena ketika orang ngagunakan otak pemikiran orang. Bikin bisa nerima karena ayat-ayat Allah. Orang bakal jadi jalma anu sesuai perintah Allah. Di mana fungsi jelema di alam dunia, manusia tugasna di alam dunia aya dua. Nu pertama sebagai abid. Naon abid? Fungsina titah ibadah ka Allah Subhanahu. Nu kadua fungsi manusia eta sebagai khalifah. Naon khalifah? Ar-ri'ayatul masalihil ijtima'iyah, supaya bisa meremangpaat pikeun jalma atau pikeun makhluk anu lain. Artinya secara simpel, manusia lamun hayang disebut manusia adalah kepada Allah mahna bisa ibadah jeung papada bisa bermanfaat. Itu bae geus hirup. Geus kitu bae beres mah. Allahumma fiq ila qawmi tariq. Lagi sadan rasa nekar geus copot deui. Tah. Mana ketika orang memanfaatkan diri orang sebagai manusia, mempergunakan orang, memposisikan orang sebagai manusia secara benar, tentu aya hal-hal nu kudu diterapkeun na diri orang. Naon nu kudu diterapkeun ka diri orang sebagai manusia anu hayang berguna baik di dunia jeung bermanfaat engke di akhirat? Pertama adalah quwwatul aqidah. Aqidah orang kudu bener. Akidah. Eta akidah pan barang berharga. Akidah teh barang naon, Bu? Berharga. Lamun boga barang berharga kudu dikumahakeun kira-kira.
Hah? Main jual bae. Ai urat susah mah kitu iya. Heh, urat susah jeung urat sugih beda. Mun urat sugih sampah jadi duit. Benar enggak? Aqua botol urut, aqua gelas urut, kardus urut jadi duit, urat sugih. Mun urat susah duit ngaleungeun rengsek. Benar. Surat tanah ngaleungeun bea. Nah, eta mah susah nu kitu. Berguna. Berharga eta akidah. Makanya ketika ngomongkan barang berharga, urang contohan. Bapak-bapak ayanu beli motor anyar, Scoopy. Menang DP-an 500 ribu. Di dealer keneng geus dibere kunci kontak lamun op atau mah hirup. Di starter moal nyawara, di selah moal disada. Temarem eta kunci op ditambahan kunci setang. Cekrek, kayaknya setang lagi darah. Didorong gak? Ngigir bae sama. Can marem ku berharga eta Scoopy anyar, tambahan kunci sodok menaban hal. Can puas kene bae di kunci sodok, make gembok dina cakram 5 ngegawe. Scoopy 500 ribu DP nakot gembok 5 rewel gitu. Kunaon? Sebab motor Scoopy adalah barang berharga dianggap, nah sehingga perlu dijaga dengan maksimal. Eta karak motor Scoopy, mun awewenan barang berharga biasana. Alah, nyaho coba naon eta. Hah? Tah, ngegawing naon barang berharga eta. Koneng-konengnya. Eta emas. Ih, ayak emas atas sayang. Tata ngapula masih anto, mun bakawes mau atas baik. Emas atas tadi terlalu baik. Eta emas dianggap barang berharga ku awewe. Ketika dibelikan emas pusalakina, oh 500 gram. Moalnya. Moal kelengi hasil panen 5 gram dibelikan. Dibawa belanja karangkas di toko emas si Anyi. 5 gram emas dibeli di si Anyi, di tempat pembelian emas nage, terus dibere dompet letik. Dompet letik, tegera dipake. Oh. Dikelek, dikengkeuk sampai ke kampung baru. Kusaking hokna datang ka imah emas 5 gram diasupkeun kana kotak perhiasan digembok cekrek hiji kotak perhiasanna diasupkeun kana naon kana laci lamari dikunci dua kunci deui bae eta lamarina jaku hok pising leungit tilu lamarina aya di kamar kamarna dikunci opat neu kaluar imahna lawang hareup aya kuncian kunci deui lima pagerna diharep digembok sameda palengan genep emas 5 gram kuncina genep padahal lamun urang maut teu nyandak emas 5 gram maut teu nyandak motor Scoopy moal mangkat nanaon tapi ketika maut teu nyandak akidah ringsek dipantekan ku malaikat benar makanya malaikat mah bisa diajak damai oh anu bisa diajak damai ulah lalaga tah akidah teh barang berharga. Ketika ngomongkeun barang berharga kudu dijaga. Pertanyaanna, naon nu bisa ngajaga akidah? Ceuk Sayidina Umar anu bisa ngabentengan ngajaga akidah aya tilu. Pertama, masjid. Al masjidu hisnul mukminin. Masjid eta benteng atau penjaga na jalma anu beriman. Makana lamun ngomongkeun masjid, bapak-bapak usahakan sholat di masjid. Mun terdaik ku ibu-ibu di berenang atau bapak-bapak dari ke masjid. Beren kena. Kuna sebabnya masjid eta benteng akidah. Bahkan masjid dia tempat ngalipat gandakeun amal. Tempat ngalebur dosa. Tempat ngadeketin diri ke Allah. Beda na ibadah di masjid jeung di imah luar biasa. Sholat di imah jeung di masjid beda. Bahkan masjid mah tempat ngalipat gandakeun amal. Kelebihan masjid salengkah lempang ka masjid eta salengkah 10 dosa dihampura. Salengkah deui 10 rahmat diturunkeun. Salengkah deui 10 kabagusan dicatet. Ngarak lempangna. Komo geus datang ka jero masjid ka masjid. Salatna beda jeung di imah, maca Qur'anna ganjaranna beda jeung di imah. Hebatna masjid sarajan salama jalmana bodo teu bisa nanaon sama sekali.
asup ka jero masjid eta si jalma bodoh. Teu ngaji da teu bisa, teu salat da teu bisa. Bisa ngalaudu doang, asup ka jero masjid niat itikaf. Jalma bodoh nu teu bisa salat teu bisa ngaji niat itikaf di jero masjid, kumaha? Yastaghfirunahu wa yastarhamunahu. Malaikat mentakeun hampura jeung mentakeun tulung rahmat pikeun jalma bodoh nu teu bisa naon nu ngadangong di masjid sajam kieu geus nya. Tah, lamun misalkan urang ieu Pak doang dangong di imah pipaseaeun ning di masjid ngadangong. Lamun di imah makan pulang kieu mah heuleum jajal di imah di hareup nakor si bari kieu beung heuleum geus sajam atuh asana anu ngoplak di muri. Coba nyebut teh. Maka ya ikhtiar leumpang ka mana ulah ngadangong bae. Di masjid mah lain ngarekana. Ieu kisah nyata ya. Ieu kula boga carita ya. Ieu mah lain dongeng. Sanadna jelas. Nyambung ka jalma anu ngalakukeun. Kula boga kawauh di hudulan, pasti nyaon ngaranna ka Haji Payumi. Eta ka Haji Payumi boga babaturan urang harendong pamarayan ka jero jawara. Ulin ka imah kula. Ngan ngaran jelemana eta nu urang pamarayan teh urang harendong ka jero ngalebejakeun kula. Eta nu kajadian. Ulin ka imah ceuk ka Haji Payumi teh ya. Ngobrol. Dia cenah geura ngobrol. Ngobrol kumaha kitu teh? Carita piseurieun cenah piseurieun kumaha ieu kula kasebut jawara ku batur laju kanyahoan kawin deui kanyahoan kawin deui makan ari kanyahoan kawin deui babahalai ieu ya, tapi kan mun nyaos salah ki kawin deui biasana kumaha nu nungguk ka hayang umbahan seusana ngalayak bungumuk geuseuhan atuh bener anak benuleuh ti kekeak ka korban bapa dia lo balaga bapa dia eta kawau kula nu kasebut jawara hanya wanya dong waktu cilaka ujung-ujungnya ke masjid ya ujung-ujungnya dari tanah ya eta kanya wana kio kerhees di kamar pas berperupan budang teh ada yang ngayain assalamualaikum orang yang ngorak nyusul ke nukolo assalamualaikum cek nukolo teh waalaikumsalam dimana teh di lembur anu ayah naon hari kakak atau ayah tuh tak ayah dibilangin ke nukolo sepertu curiga yo ayah naon entah ya perubah ayah teh sah tapi pemajikana cina orang lembur anu oh oke lah air bejakeun mungkin tertentu kolot tegera langsung kuda-kuda henteu eta si lalaki teh ada ngikut sila ke 12 aja eta teras di kamar mutalnya telas empoy katin jakna dong agar bae cina ya atur strategi daripada aing disiksa menikian aing tihula metambura pas lawang kamar muka salah pemajikan nukolot nyamperkan langsung nyomrok minta hampura ngecek marahnya ke Haji kula salah strategi horeng minta hampura kami yang lu marah mah kula ngarangkul suku kula awak mau cangkel iya mah kula ngarangkul suku bari minta hampura lain di hampura kalah di leyak bohongkula ini paling ngurut ke cangkel sengkleh bohong di leyak pemajikan laju nulek kulang agoler sugan anggap dirau korenganan etak kuku dina lengan anu paranjang teh dicangkem kana beheng bari di hudang atau nga growok kadi urut kuku etak ketulin kaya mah kulik kaciri kena iya rada ngaborok teh laju etak kumah etak kakak alasan ditanya ku batu etak beheng ngaborok itu biasa baik kulai ka batu ngaku na puru rawit baik gengsi jawara ngarang bayi cakar pamajikan mending aku puru rawit sanggus dicakar, lompat pula daripada cicing paeh pula, paeh konyol mending lompat yang pake samping doang, yang kaos oblong lompat motor, kunci motor awuh disemputkan, dompet disemputkan, celana awuh lompat kemana? Ke masjid dua poek di masjid ngadakong, baca masyarakat sih sinari itu ke masjid titik kakak, cek dahar dan turan ku anak eta masjid manfaat, eta mang, lamun ke gitu mah cekari basana, pibalain mending di masjid baik. Insya Allah itu diharapkan mah benar. Ka masjid teh tempat ngabentengan akidah. Makanya eta urusan masjid ulah sembarangan. Ulah semangat keur ngabanguna doang. Eta ngabangun proposal ka unggal pabrik datang. Sapeker obat penjuruan wengwong minta sumbangan berjeng minta kerja bakti. Anggus be masjid pada jalan ke tilo ka masjid. Benar? Masjid. Nuka dua naon benteng akidah ke Sayyidina Umar. Nuka dua benteng akidah adalah qiraatul Qur'an, maca Qur'an. Al-Qur'an teh benteng akidah. Karena ulah sampai henteu anak-anak urang didik supaya maca Al-Qur'an.
ulah geus gede sagala pinter ieu nyaho itu nyaho Quran masih teu bener babacaanna. Awas, sebab Al-Qur'an teh pedoman hirup urang. Jalma anu ngaku beriman wajib berpedoman kana Al-Qur'an. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudalil Al-Qur'an. Ketika ngomongkan bogoh resep atuh geus ilahar ngaran jelema bogoh lalaki ka awewe bogoh ka lalaki mah geus dimaklumi geus eta mah kudrot ka kitu. Ngacak Al-Qur'an, zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa, dihiasi kahirupan biasana lalaki resep ka awewe, awewe resep ka lalaki, wajar. Ngan kondisi kena, lamun ngaku urang akidahna hayang bener, ngaku iman ka Allah, iman ka Al-Qur'an, pake ayat mulain ketika resep ka lawan jenis, kumacak Al-Qur'an. Fangkihu ma qabalakum minan nisa'i matna wa tulata wa rubaha. Nikah eta lawan jenis anu dikara sepurang, awewe nu dikabawa kurang. Nikah hadirkeun walina, datang kedua saksi, ijab kabul, karak eta ngaranna akidahna bener. Ulah dibobong ceng bae. Slebeu. Doang si Roy we jeung si Jeje. Bonceng, lalu sana si kurma jeung si Bonge. Kamu udah lama pacaran? Udah satu hari, suku kekejatan ditanya. Ampun jasa, eh jaman kuari. Si Bonge, rame si Bonge jeung si kurma. Lalu bonceng, tika, hari mampu mah ulah hiji, opat gitu manggakeun. Tapi kelebihan aja, lumantak. Lamun awewe wajib setia secara mutlak kalau jadi salaki, tapi salaki maaf saling maaf ke wajib setia secara mutlak kalau jadi istri. Nah itu ada anak nyurakan baru anak dirobah ke pula moal lekeke dia mau dirobah sekali deh ya, ya. Perlu didengar ketika kabehan. Seorang istri wajib setia secara mutlak kalau jadi salaki, tapi punten seribu punten, maaf seribu maaf, salaki wajib setia secara mutlak kalau jadi istri. Ya, kesian berkat mas Mona. Kemarin menghadiran doang, kemarin berkat. Eh, keke amat cenaji tadi robah nanti siun kabar sepiang. Eh, talu kurang kesian kami kang. Dan maksudnya ker ngomongkan hukum Allah. Ketika seorang suami wajib setia secara mutlak kanu jadi istri, aya hukum Allah anu ditabrak. Aya aturan agama anu dilanggar. Mana hukum Allah jeung aturanna? Tapi dibejakeun kukula. Fangkihu ma qabalakum minan nisa'i matna wa tulata wa rubaha. Lalaki mun mampu jeung adil, ya wajah mutlakna. Mun mampu jeung adil benang bawa pamajikan leuwih hiji rek dua rek tilu rek opat mangga tapi punten awewe sarajan mampu sarajan adil duitna loba jabatanna tinggi harta berlimpah teu benang boga salaki leuwih hiji tapi hayu nyorakan keneh mah pertanyaan kula kuari ibu nyorakan kula iman teu ka Allah. Jawab kok pakai urusan akidah ya. Ibu nunjukkan pula tadi kukula ditanya iman ke Allah. Termasuk anak kalamullah Al-Qur'an diturunkan ke Kanjeng Rasul. Al-Qur'anul Azim, ibu iman ke. Hukum-hukum ayat di Al-Qur'an, ibu iman. Kuna nyerahkan pula tadi. Ieu mah ngomongkan hukum Allah. Hartina Al-Qur'an teh ya, ngajelaskeun jeung ngatur lam urang resep kalawan jenis nikah. Ari geus nikah dimanggakeun ku Al-Qur'an ge. Kumaha cek Al-Qur'an? Nisa hukum hartul lakum faktu hartakum annasyitum. Istri eta kebon salaki. Ada nge? Pamajikan eta sawah salaki. Sawah maksudna kumaha? Faktu hartakum annasyitum. Garap eta sawah, garap eta kebon, kumaha salaki kebogana? Dipacul tengahna heula karak dibabat sisina. Kumaha? Dibabat sisina karak digaruk tengahna geura. Urusan kebon, kebon-kebon salaki.
Mun macul gagang paculna panjang bari nangkung maculna. Mun gagangna pendek ngabahayakeun macul tuwur cingogo maculna. Paham? Eta kebon. Berarti kumaha? Eta istri kebon salaki kudu siap sedia digarap ku salaki. Hartina lain dina masalah eta bae. Emang kadinya bae pikiranna. Gue kadinya geser kalau paham. Si mujan salaki lamun dedehem tipe ting lain atau gerong. Tipe ting geus salaki. Jojong bae. Sekali dehem temempan dobel dehem. Nginum cai panas ke dapur ke gerong mah renak biasa. Eta pernah mengges gitu, eta biasa nala laki mereka. Jurus terakhir digunakan ngadepong ngana lawang kamar. Lain di jero ayah keneh enggak nak. Eta mama jika tengah hati, kumah ngomong nak. Sianeng kak, herin lo pak anak, enggak. Kolot-kolot yang seselak kei bae. Lain pegu tiris, aing betingnya mah hujan gitu. Atau tiris maka dapur kak. Nginau neng tak ke dapur, parete kompor pun hampir itu. Gilaan tadi kang. Ayo penting masuk beda ngomong nalain deh tadi kang. Keteruan penting. Kak di mana? Di dapur. Nginau. Pakusia tak parete kompor. Kak kamar kak enggona rada lega keluarin mah. Orang anak dilupakan ke juru. Al-Quran. Awas Al-Quran. Nukatilu naun benteng akidah jadi Sayyidina Umar benteng akidah nukatilu adalah zikrullah coba ingat ke Allah di ayat Quran ya ayuhalladzina amanut kurulloha zikran kathira urang tah loba ingat ke Allah di ayat lain kiamat wa ku'udat wa ala junubihim reker kumah baik posisina kernantung kerdiuk kumah baik kudu loba ingat ke Allah. Pancen orang kudu lebay ingat Allah kunang gitu. Sebab orang boga musuh bubuyutan. Musuh bubuyutan. Orang pae hento anakan dia terus. Nah, musuh orang. Musuh orang macul hento. Ngawe hento. Kulit hento. Sakola hento. Naon pagawe anak. Ngagoda orang kampung baru supaya jadi baturna di neraka. Apal kamu musuh orang apal? Saha. Setan. Bahas udah ada bahasa kalau ngomong dan ada suaranya kudu lah disarwakeun. Setan gitu lah setan. Lah setan. Eta setan teh musuh urang. Berang peuting isuk sore hareup burik nur handap nyerang ka urang teureun-eureun. Di mana bae teureun-eureun ngagoda urang. Di dieu loba. Hanyo setan nu dieu hanyo. Noelan batuna berkat meunang balik yeuh. Ceramah nang ngomong baik, tu ngomong ke mana? Ancol-ancol kan ceramah ngarang bah. Setan nagoda, awas. Makana eta setan ulah lalagaan terus nagoda ka urang. Makana urang dituntut loba inget ka Allah. Di Islam eta istimewa nak kuma ngajaga supaya urang teu diganggu ku setan. Setiap kalakuan, setiap pagawean aya doana. Aya doana. Rek dahar aya doana teu. Sok dibaca tilok. Udah kaleutik mah apal paling anak urangnya. Asup ka kamar mandi aya doana teu? Dibaca tilok. Oh, mah mulus beuteung di dupa we lah kamar mandi nya. Salaki jeung pamajikan deuk leujeung aya doana? Ya. Atuh komo lamun tilok biasa eta mah nya. Main nganclok bae kan. Idih. Nganclok be horengan latihan ranjang ka hanteung. Lain mengarahnya mulas musak-musak ke dihana. Kunang setan dahar bagi ayah doana tata carana diatur kata dahar, itu ngomongin dahar punten daharnya, dahar sunnah nak make lengan ngomongin dahar, nyadu beren nyamal itu kajang itu dahar eta dahar sunnah nak make lengan lamun rek make mangga karena di sunnah mual make, dengan naon katulah nyawan. Ulah nyawat. Iya mah. Sedemeh sakolana di bidang kesehatan. Oh, itu yang makan pakai kokot itu jorok. Kuman-kuman di atas kuku-kuku di dalam kuku-kuku itu loh, masuk ke dalam peje. Paribasa jorok. Atuh asal kokobok bae, sunah Rasul. Ulah sok nyawat, justru lamun dahar make leungeun leuwih ngeunah, benar?
sebab ieu nina da paleungeun urang dina ujung-ujungna ieu aya jet enzim naon bae ngaranna hayang enzim geus panama nu nyieun leuwih sedek dahar launa keuleungeun ieu na leungeun urang ieu cirina lamun aya kadaharan dicekel make leungeun isuk-isuk haseum bener ieu aya jet lejat di dieu beda ieu nyieun geuna hiji nu kadua leuwih aman mun make leungeun aya tulang rasa bener aya nu ngaburangan cabe kanyahoan make leungeun. Coba pakai sendok, ayat tulang, wow, udah kaji rok, mas, klop, depan terasa. Tapi pakai lengan aman, asal daya kokobok, lebih aman, lebih higienis. Jeng lebih manfaat nak ilengan, lengan urang teh lebih sehat, lebih higienis, kunaon. Sebab lengan urang mah aman, lamun sendok, homo lamun tinu hajat. Eta sendok nyoli kemah nyelap doang, urut sungguh sama deh, dipakai kurang. Benar, tapi lengan urang can kadenge beja na lengan urang memedah kok kodok urang langsung ngutatun hola. Oh nya. Berarti aman no ke lengan tuh. Eta sendok aja. Mau dahar. Lu make sendok. Urang teh dituntut supaya loba inget ka Allah. Lam urang loba inget ka Allah. Sering ngadoa ka Allah, maca Quran sering dilaksanakeun, laju ka masjid teu tinggaleun, yakin akidahna kuat. Lamun akidahna kuat, eta ciri bahwa urang manusia anu bisa ngamangpaatkeun sagala pamberean ti Allah Subhanahu. Terus ya terus. Hiji karake. Nu kadua, nu kudu dimaksimalkeun na diri urang eta quwwatul ilmi. Ilmu kudu diperkuat. Ya ngaji pandeje kula inget keneh anyar keneh nikah titah ngomong pas acara yasinan asana taun barang hamur eta wasilahna kula rumah tangga dedie nyawa kampung baru eta harita keur aya yasinan di dieu asana eta 5 taun ka tukang meureunnya ah eta ngaji penting tiap palandaun di dieu pangajian Kamis lamun ibu-ibu ngaji oh sok ngaji sok. Emang bobodana luar biasa ini ngaji dayanya. Wuh, gulap, nangkan sinetron baju resep-resep. Nah, anak curik bae. Kata bobodan setan, ngagoda luar biasa. Setan. Makanya setan etan musuh, lalaga. Bahkan etan datang ke pengajian, gak setan ngagoda eta. Ngagoda. Mata purus bae, orang dipujusan setan eta. Tunduk. Tungkulnya ibu suara yang molor. Atau niat ngaji nage kurang sok salah kurang tepat lain salah kurang tepat niat ngaji nang ngabuburkeun kewajiban lain ngalengitin kabodoan atuh ngaji mah ngaji tahunan nu pinter atuh guru bae nu magahan atuh ngaji dah hese bae jeungan tah eta ngaji lu olahraga penting nya ade anak-anak urang ilmuan nya punya aya pasantren di dieu nu deukeut hayo geus supaya daek ngaji sebab wajib urang sebagai kolotna ngelmuan ka anak. Udah sok salah paham, dah cenaji di pasantren kena anak jadi kiai moal aja kami kolot ngalain kiai emang kudu jadi kiai baik itu pasantren jeng emang kalau mau jadi kiai kudu anak kiai baik kena jamin Imam Ghazali bapak anak lain kiai cek riwayat Imam Ghazali pengarang kitab Ihya Ulumuddin bapak anak padagang keliling dagang keliling mau diorang pada ngansok kelilingnya padagang baskom, warimah dagang keliling. Eta tiap dagang lamun aya pangajian eureun heula. Ilu ngaji heula, bari ngadoa ka Allah Gusti jadikeun anak abdi ahli ilmu. Lembang deui aya nu keur pangajian pangha model kieu ceramah naon? Hadir heula. Bari ngadoa ya Allah Gusti jadikeun anak abdi ahli-ahli nyampekeun kahadean. Diijabah ku Allah doana boga anak dua kabeh jadi ulama. Nu hiji ngaranna Ahmad, nu hiji ngaranna Muhammad. Muhammad anu masuna Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali atus eta Imam Ghazali. Adina karena Ahmad. Eta Ahmad masyhur zaman harita tukang ceramah, mubaligh, tukang mauidho nyampekeun kahadean. Doana dijabah padahal kok karena padagang keliling. Kunaon? Niat kayang ngadidik anak bari ngadoa ka Allah telesot kana ninggalkeun ibadah jeung selalu ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu pasantren ke eta di pasantren pan resep eta resep di pasantren kula boga carita baheula tahun 2000 kula diajar amil jurumiyah di Leuwi Damar ieu lendong geus cerita nyata
Enggak ngabahula ieu karena mondok mimitian teh ya. Ngaliwet jam hiji peuting. Lapar. Warung geus tutup eueuh. Deungeun sangu eueuh aya beas doang ngaliwet jeung uyah. Naon idahar nungguan aya kotok, karek kotok guru eta. Kelentrangan teh atuh jeung nyiarkeun nyinyi siarkeun teh ya ngaliwet tigirna kotok ka pupulindiran gara-gara hees. Ieu kotok hayang dipeuncit cenah. Ulah bawa kakak, pan kakak we balang guruna teh kora keneh, bawa kakak. Sudah, sarobaen buka urang anakna ieu, sarobaen. Dipeuncit kotok kiai teh teu ragu-ragu. Dipeuncit dibersihan dipanggang. Majeuna geus beres asak diampar kena daun di hureun liwat. Ai kolotrak da kaluar burung. Dak siang renal ngaliwat. Mamohon kak, wih kabeneran aing lapar ieu. Ya. Waduh, tebingung kabehan. Meureun pas nyunahan ting lamar sawajiban meureun nya lapar. Ilu dahar eta guru padahal kotok manehna. Bingung, atuh kami mah dahar gancak seletik ewang jadi siun nyanyang wad baru jadi siun bayi yo huap gancakan ayo main aku mirasa panggerina ada nage kata guru teh ya ayo si isuk majena ngaji waduh kita benang surahan atuh budak siapa kira-kira bayi kotok ayo hiji diliwet siapa ayo bingungnya gitu gak dahar ayo nyapang lo mana tuh ya siapa lah asal nabi aku teteh ayo cari bener bener ayo sarokan amil dohar udah ada daya nah ayo biak dicari kanan kotak di pencet aing ilung adahar atuh beha kae di siam teu jadi cari karena aman tah keri kok omong kitu ieu bisa bae tah moal kana ulalaga ilmuan anak pasantrenkeun ketika anak di ilmuan di pasantrenkeun tuduh bahwa urang ngalaksanakeun amanah ti Allah dengan baik anak sebagai amanah pasantrenkeun didik ilmuan supaya kaharepna jadi jalma anu bermanfaat. Nuka tilu fungsi urang sebagai manusia ketika akidah tos bagus ilmu tos aya naon deh kuwatul akhlak akhlak urang rapihan biasana lamun akidah geus bagus ilmu tos aya akhlak rake bakal bagus akhlak bo akhlak apal akhlak eta akhlak pan loba umum akhlak teh ngan urang lamun nyontoan baik hiji deh contoh salah satuna akhlak eta jujur. Jujur. Eta jujur akhlak anu luar biasa. Saking hesena eta jujur, jalma anu dibere gelar Al-Amin di zaman Kanjeng Rasul selain di Kanjeng Rasul sampai ka kiamat moal aya deui anu dibere gelar Al-Amin. Kunaon? Saking hesena neangan jalma jujur. Jujur hese. Bahkan urang kuaris sok aneh. Ketika aya jalma jujur sok menangcap atau omongan kurang enak. Contoh aya jalma usaha geus 5 tahun 10 tahun eta usaha sakitu-kituna bae atau jadi pejabat imah ti bagus jadi buruk motor ti bagus jadi doyok teu boga tapi aya baturna karake 5 bulan anu jadi pejabat atau pengusaha eta manehna imah tina goreng jadi bagus motor utut jadi mobil. Kumacak lu nyaho teh nu leuleut. Tuh. Isi calakan ieu usahana ieu. Atau jadi pejabat tabisan ieu si ieu. Pinter ieu ngaranna. Pinterna kumaha? Duit ieu dihakan ieu diumbat. Calakan ieu budak ieu. Tapi si itu puluhan tahun usaha kitu bae bolon jujur teh hirupna. Jujur mah jujur dialog bolon ku ari coba. Awas, jujur tanamkeun didik. Eta jujur awewe punten ketika jadi istri kumaha? Al-qana'atu bimali. Bimalihi hartina naon ngaranna cukup kana harta anu dibere ku salaki jeung jujur maksudna kumaha lamun pamajikan jujur eta insyaallah selamat punten sarebu punten emang lamun ngomongkeun secara sejarah jeung riwayat hadisna jelas anu paling gampang asup ka surga eta awewe beneran mamroatun matat wa zaujuha radin anha dakhalat jannat min ayi abwabisa lamun pamajikan maot salakina ridoeun ketika hirup babarengan eta asup ka surga na ge pantona teh milih nu mana bae diraskeun ku malaikat aya teh sarmaah nu mana pantona geura asup ka dinya kunaon saking istimewana bahkan aya riwayat ka Kanjeng Rasul keur ka asup ka surga nyalip milan ku awewe. Eh, sah eta budak mikir jadi lo supaya horengan pamajikan nu bisa koat ka salakina salakina deuleuy tuh awewe mah gampang asup kasur lamun ieu nu marakepeki udah angel hese teu kami hese
prosesna mun awewe gampang. Koncina hiji. Asal daek nurut ka salah. Tapi aneh deui. Ketika Rasul Mi'raj, uih Mi'raj, kaget ngileut we ka jeung Rasul, ngobrol ka para sahabat bingung aing mah budak. Eta di neraka apa baraka awewe horenganan mah. Hayo pikiran pan bingung lo. Prosesna paling gampang asup ka surga awewe, tapi di neraka apa baraka awewe. Kunaon coba ta awewe loba di neraka? Kanya nyaho meureun. Lah pian-pian mah henen, nyaho. Hiji doang. Kalau bisa syukur karena milik salaki. Heeh. Dibere kumaha bae teh cukup. Leutik rengsek loba beak. Ngecemprang lamun salaki teu boga duit, sok ngabanding-bandingkeun bae jeung salaki batu. Ah, sok ngabanding-banding bae mun ngobrol kumaha jeung batu rak. Ngabanding-banding bae. Laju pan lamun sebalik ngaji, laju bae pan ngadu ka salaki. Kak, salaki mah tuh dong salaki teh sarboa. Kalakan teu dong kakak. Kalakan kumaha? Nyerangkeun pamajikan bisa, maeh nama. Ngabuhatkeun pamajikan pinter, maneh nama. Teu doang kakak merongkol bae boloon ka eta hirup teu boloon. Ieu urang ka bapak-bapak kula rek nanya, lamun urang dihalok boloon ku salaki kira-kira nyeri di hate urang? Nyeri teu? Lamun salaki nyeri hate na ibu anu tadi prosesnya paling gampang asup ka surga gagal asup ka surga. Makanya lo macem-macem eta ka salaki. Nyajan salaki ibu jenol, nongkot bool, gudugan, kurapan, kunci sorga eta. Udah lalagan. Bari jeung kulau hejo, kuku perut gua bagi, eta kunci sorga eta salaki. Dikang sanajan unggal poetin sujud tahajud deureun eureun tarang hideung suku jebrang pake pangajian unggal poe. Ngalunja ka salaki, neraka. Karenge. Dasar anti orang bisa gitu di sini masih bisa kena seserian kata arti neraka kulalagan akhlak kudu bagus jujur kuma jujur kalau nak jujur hanya hok mun pikak jujur ka salaki kieu ku salaki dibere duit jeung masak sapoe 50.000 isukna dibere deui jatah 50.000 koreng duit nu kamari aya keneh pamajikanna jujur kuma cek salakina. Kak, pake bae, eta duit cekel bae. Nu kami kamari dibere ka kage aya keneh. Ke kami mun butuh mentra kakak-kakak eta ngaranna pamajikan jujur. Mun boga pamajikan jujur model kitu, Pak. Ulah dipaehan sampai paehna bengkos. Hesek nyangan duit yang jujur kuari. Atuh duit aya ngomong na eueuh, bener. Akhlak. Ya berhubung jeung ulamatul arus, pamajikan eta lamun cek Imam Ghazali dina kitab Al-Adab Bidin, adab pamajikan ka salaki eta minimal kudu boga 16 adab. 16 adab. Di antarana ulah sok nembongkeun beungeut haseum ka salaki. Kumaha bae posisina? Ngeringit. Seuri bae seuri. Hanya maka tindak kasebut seuri bae. Seri senyum nembongkeun. Lajuna deui dawamul haya umin. Sok boga rasa isin bae ka salah. Isin, isin. Atuh isin. Kumaha isin? Atuh isin mun bikang isin ka salah ki biasana mun ngomong campur rada seuri. Eta bikang isin biasana. Rek mah rek mah isin eta biasana. Lamun ngomong rada ngahehe ka pun isin. Kan anak mandi tenak mah kemana ieu. Lada lepai ya tangan gitu kan ya. Dirma boro-boro isin maju sejarah bersalah ibu buah dah bae orang. Dimana isin ha? Bahu lama itu sampai ke ini ikan pernah maju sejarah bersalah ibu mumpung aja kan bikin kuari. Kulawan ini taruhan di desa dan nyerang maju bersalah. Ternyang mungkin di dapur yang maju sampai kan lewat ke harun oleh salah ibu kerti. Kumu bazir banget kadang yang bersalah. Pusat, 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 zeruk. Gimana? Cek salaki ngadi sledding siapa yang kabar-kabar nah, dusun jasa munanyar kene mau naik ngadi salaki moal keranyar kene moal ngabilan ngabohong yang bejus ke kak neng mare ka dapur ayah nama neng hayang nginum horeng yang bejus datang ke dapur mejus diancah-ancah baru nggak bisa moal bisa bikang mah mejus diancah-ancah moal moal bisa
Kunaon? Sebab di gang mah aya salon tambahan di hareupna. Mun lalaki bisa ngedus di met-met. Bisa, mun degang mah bisa di hareup aya salon tambahan. Ngagebirna beda mun teh bahasa salon satu mah sobweper. Jajal di gang ngedus di ancan cemal bisa. Eta nu ngabohong datang ka dapur di tetang biasa di met-met. Repet-repet brem. Pandai tercek salakin, nggak bohong deh, ya di kamar yang nginum, yang nginum, yang ngejus. Dasar maka deh aku salaki, pas ngeliat mito, orang ada yang keluar dari ruku, tadi udah ketau. Ngejus kan, waktu ya ke lagi hayang mah. Pandai sini-sini nanya ke mito, emang jeng bapak diurahan. Cek mito nanti kejus nok banget tadi. Akhlak, gak ada akhlak. Awas, akhlak guru bisa narima karena milik anu datangna lewat salaki akhlak ene salaki menang duit sabaraba ge ulah sok ngacamprang bikang panyakitna lamun naon teu betah lamun teu diomongkeun bener yang bikang mah kitu ieu sumut loba mun ngobrol sok ka dituna ngomongkeun bat sial lamun batur geus beak balik kanan saki sorangan diomongkeun. Kita harus beak batur, udah. Jadi pinter. Mudah ngomongkan batur, pinter, nah kuma doang anu nanya. Kita bikin apa? Teknik, nah. Sian nyahut dikasih anu no imah na cet hejo. Nah, nanya, kita kan. Ujung lah ngomongkan batur, kita. Kayak penasaran, kan? Atau nyahut, teh, emang kunaon gitu. Itu aik menanya baik. Tapi kan, hanya nyahut. Gila si teh, hanya kunaon si anu no imah na cet hejo. Bapak mau ke batur, sianya. Pada orang nabai, tahan, semula. Kelak daek ngaji doang urang, ngumahan motor nang hari ditae unggal poe. Doang nu heueuh kumaha pangrajin ngaji burung. Tapi ujungna doang nu teu nyieun dosa. Kumaha ujungna? Ujungna doang heueuh teh kumaha? Ieu mah urang keur lain gibah, keur lain ngomongkeun baturnya. Urang mah keur supaya ulah doang manehna kelak ngaji sarua ngomongkeun batur. Tapi kang eta. Salaki geuweak diomongkeun. Sokomo lamun salaki kalau boga duit, atuh salamburan nyaho. Kau ngerasa sombong bebeja. Jadi pinter deh mun ngomong, nah lamun teu nanya, belakang ngeluh. Kumaha? Heh, aing mah nasi ku goreng-goreng teh budak. Kan penasaran ya batur. Kunaon teh? Tahamula. Cuma bahasana, aing mah boga salaki gede ge bobogaan doang, beunana mah leutik biasa. Salamburan deh nya mun salaki gede bobogaan apaan? Ulah, tarimakeun. Kuma karimakeuna narimakeun kana sagala rizki anu datang ti Allah lewat leungeun salaki. Kuma carana narimakeun? Sakumaha bae ge ulah protes. Salaki dibere 20.000. Ya, jeung masak. Ceuk ibu, aing hayang amat dina dahar daging kebo ngeunah doangna. Tapi duit 2.000 teh cukup beli daging kebo. Akhirna kumaha? Ulah dipaksakeun hutang pikeun meuli daging kebo. Melinan teh tempe. Sabar duit tempe 5.000. Cukup anak ngi jajan tuh kebagian. Tempe digoreng, tempe disayur, dibalado, geus asak dahar. Salajan hayang dahar jeung daging kebo, buktina kabeuli tempe, tempe dipasak, geus asak didahar, daharna ngeun tempe. Salajan tempe satempe tempena, insyaallah rasa tempe. Moal sadaya itu mau ngarang bae. Emang lamun tempe bari jeung urang rumasak nek daging kebo berubah moal ngarang tempe bae ka rasana. Eta akhlak. Ketika fungsi urang sebagai manusia dilaksanakeun, akidahna bagus, ilmuna aya, akhlakna rapi, nu terakhir nu paling penting naon? Urang diberi tugas ku Allah quwwatul ibadah. Tugas di Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Urang tah loba ibadah. Ibadah ibadahkan umum. Loba ibadah mah. Ulah gengsi lamun ibadah teu bisa ulah sok gengsi. Ngaji ibadah teu rapi acak-acakan kumaha ngomongna? Lah rumah sabea mah majelma bodo ieu. Rumah sabea teh kayak ngaji. Awas. Eta muncul Serina Ali bisi kasukeun jalma anu moal mantak soleh. Moal mantak soleh. Gitu.
kata Sayyidina Ali, salah satu memustahil eta jalma soleh naon al-qana'atu bil jahli fiddin, jalma ngarasa cukup hirup jadi jalma bodoh, ulah gengsi urusan ibadah kamu tuh bisa nanya ngaji, jalma gengsi masuk cilaka. Ya dongeng ya pula ya, jalma gengsi cilaka kumaha? Iya jelas iya sanadna. Baheula di Gunung Kancana aya lurah Jawara. Jawara. Pan tahun 70 mah loba gerombolan rampok, eta lurah di lemburna aya rampok, ditembak ku polisi paeh genepan. Geus paeh, polisi mah balau di karangkas, langsung datang ambulan ke Gunung Kancana. Datang ka lurah, mana lurah mayit rampokna? Tuh, ngagaloleh narumpuk bae eta mayit tong suluh karang dirampok ieu. Akhirnya rampok eta mayit tadi taekeun kana ambulan hiji ditumpukeun doang suluk. Jeung supir ambulan ya sorangan bae datang ka lurah, anter pula ka rangkas ka rumah sakit, jeung sorangan bae sieun ieu mah mayit loba teuih. Cek lurah hayu dianter, mun aing mah sorangan ngajak centeng duaan anak buah. Kitu lurah Agus meureunna mun dieu mah nya. Lurah Agus diharep diuk ngacentengna duaan ka diburi. Jalan di Gunung Kancana karangkas loba lobang goreng teak ngoplak bae. Eta sakabel di jalan mayit anu numpuk teh patin bulutuk rada gagan. Centeng lurah nu diburi duan jojoakan jeritan. Asal gebluk jerit, gebluk jerit ka supir ambulan lurah ngarompot amat anak buah. Oh, teu budak isi pun aing bae. Aing lurah kumaha? Weh, aing mah sia kasebut jawara di Gunung Kancana mah. Tilok sieun. Heeh. Kumaha ieu? Eureun lah. Buka lawang na kelurah jaran yang siap ngarompon lalaki ongkong mau ngantak hirup deh lupa eh mah eh siun cina kelurah kumah siun siun teing harap siap oh cina kelurah mah wanian jelas aing mah gak seharap luan aing besok orang menungguan oh gengsi pannya dalam jawara yuk menungguan pindah ke harap luan centeng nak lurah diburi sorangan deh di gunung kati cileles sampai karangkas entek jejeritan repeh banget enek lurah cek supir ambulan ke anak buah lurah oh dunungan siap wanian tengah jerit-jerit datang ke rumah sakit, datang ke rumah sakit cek supir ambulan teh apa gak perawat. Perawat, gerobak siap kendal, kurang mayit tumpuk tuh dimuri genap. Pas dibuka, naon cenah ieu jam 7. Eh, genap. 7 di deuleuh hareup lurah ieu bae ngegel jempol kieu. Siheun ditahan ngegel jempol tak buntung jempol sampai coplok jantung. Jeung mah gengsi mah cilaka. Maka lu lagi gengsi, lamun ngerasa hirup bodoh, kudek ngaji, lamun tak bisa ibadah, kudek ngaji, ibadah. Sholat kudu rapi, zakat kudu bisa, kudu nyaho, puasa kudu bener, haji nyampe karena nasib kalau bangkit kudu nyaho tata carana. Eta keur ngomongkeun ibadah. Berhubung ibadah mah loba umum, sebab takrif ibadah mah kullu qaulin au fi'lin yuhibbuhullahu wa yardah. Setiap ucapan yang pagawean anu bisa ngadatangkeun ridhona Allah jeung Allah resep, eta diitung ibadah. Contoh pamajikan mawa kencai sagelas kareupeun salaki eta disebut ibadah 200 rakaat salat sunnah dan jarana. Isuk sajari geus mawa kareupeun salaki. 5000 rakaat ieu mah loba jasa doang nah gitu. Sebab lamun ngomongkeun ibadah dina pernikahan eta loba ibadah anu teu karasa. Contoh mandi wajib. Wajib cek sara mana-mana kalakuan lamun digawean diganjar. Berarti lamun jelema atau sedekah sekali mandi wajib menang ganjaran. Dua kali mandi wajib, dua kali ganjaran. Sering mandi wajib, loba jasa ganjaran. Tuh barang mandi wajib naik ha. Mun pamuda mandi wajib ditanya rada bingung. Sebrak mandi wajib kunaon? Ngimpi ka haji, siapa ngimpi wal poe tetari. Tapi ke rumah tangga moal aya pertanyaan. Eta karek mandi wajib. Encan ngabakti na istri ka salaki, nyernapkan na salaki ka pamajikan yang anak. Luar biasa ibadah. Lamun dikalkulasikeun nu mantak eta awewe loba bari jasa asup ka surga, sebab urusan rumah tangga khususnya di imah didominasi ku gunana jeung manfaatna tanaga awewe. Benar. Makana kula mah teu sanggup mencatayna ge tarabika. Heh, urusan rumah tangga eta awewe nanti hebat. Ngurusan imah rapi. Imah sanajan tina salaki ka luar negeri 2 tahun 4 tahun imah rapi bae benar. Hebat na wewe. Mun lalaki jajal ulah 10 tahunan setengah poe dipasrahkeun imah. Setengah poe. Ibu onangan ngongkolot imah pasrah ka salaki setengah poe be. Ibu balik eta imah rupana doang kumaha coba. Acak-acakan doang kapal pecah. Tai rokok ngaju. Bontot ngalamba. Tai kotok di mana?
teu bisaeun ngurusat imahna poe ge. Makana kula sok ngalunjak eta ka awewe sebab awewe luar biasa ngurusat imahna ge hebat, benar? Karena urusan imah, ngalayanan salaki teu perlu ditanya. Ngurusat anak, luar biasa. Kumaha ngurusat anak? Awewe, contoh kerdahar ngeunah. Awewe, anak nu leutik ngising nasalana. Kira-kira kumaha? Awewe mah eureun dahar teh. Bener teh? Anak dipangku dibawa ke kamar mandi, diisangan heula. Beres ngisangan, dahar deui. Teu gilal, bener? Nyerlap keneh naku ku karoneng, dirasa bae dikang. Tuh, urusan anak. Mun lalaki, hampura lalaki. Misalkan urang contoh bebunya, balikkan kondisina, nasibna, kalalaki, kasalaki. Ibu teu aya keur ondangan atau keur kamana, bapak di imah keur dahar ngeuna, anak nu leutik ngising nasalana. Nasib anak sarua molong tadi. Buah mah nyampai ke lur kenteng anak kita lapung, ya. Siap. Teu ngartikeun sakali. Kolot keur dahar ngeuna, modol. Eta anak nyampai ke lur kenteng kita lapung. Keur kapaksa kudu ngisangan age moal sarua doang ibu, lalaki mah moal. Ibu mah dipangku, ditampar, dibelai-belai. Kumaha mun lalaki ngisangan anak kapaksa? Eta anak ditaplok ka ngaran tembok dong cacak. Dicakal tatak mah dong setan motor. Jadi kumaha mun ke jalan make leungeun lain, oreh jeung palsu. Ngisangan make leungeun lain, kurang nyokot selang paranti kumaha motor. Mundur 3 meter, jegang ceng, eta anak dah jegang, semprot di jauh, bersihin teh, umrat amret nu aya. Urang kudu ngakui awewe, awewe mah ngurusan imah bisa, ngalayanan salaki hebat, ngurusan anak luar biasa. Makana eueuh deui di imah nu paling dominan, paling loba ibadah, tur hebat eta awewe, hidup awewe. Tapi sanajan ngabakti luar biasa, kasalaki ngabakti ka anak ngurusan, ngalunjak kasalaki tapi naraka. Paham? Hartina kudu bisa ngamangpaatkeun secara baik. Lalaki kudu bisa mengayomi awewe, awewe kudu bisa menghargai salaki. Ketika fungsi kabeh digunakeun, akidah bagus, ilmu aya, akhlak rapi, ibadah terlaksana, urang karak disebut jalma anu bisa bermanfaat, anu bisa ngajalankeun parentah jeung aturan Allah Subhanahu. Kahartosna kitu mah kahartosna. Ari kartos mah kita leuwih nyuhunkeun dia punten hadana Allah wa iyyakum bis siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.